rahi nganteng. Anu patembong gambaran berang anu lebah bengkong cintra tresna ibu hajat mamah golek ke kalayangan anjeun lawas kiraha urang patepang. Gambaran cerita asih anu layung koneng akan sorotku sinar muda. Ayah bapak besan nunya angan ibu hanya sarang bapak hanya teh masih bapak besan nunya angan ibun kamelang gambaran carita asing anu layung koning akan sorotku sinar muda ciri wanci ibu hajar senang hati enang. Nya angan kaki hajat anu bage ti ibun anu nyarengan pak saran sok sieun ku hajat tetepang deui layung akone deui akan sorotku sinar muda anu nya angan ibu besan nya angan ati ibu neka malang gambaran carita asih panganten anu sayang di kodok gelah panganten sayang mama golen sono pisan nunya angan ti ibu anunya angan ai bapak besan kemana? Oh anu itu bapak besan mengenai gambaran carita asih Pak Hajat anu nyarekan bapak hajat anu bageut anu sayang di sarangan ibu hajat deui anu pangbageureunna ibu hajat deui ibu hajat deui anu bagus gambaran carita asih anu Pak Nut sayang sayang deui bageur deui anu nya angan Abah Nut atuh jeung Pak Nut kasorotku layung koneng jok anjok kata tanjakan urut kureng masa lempang bos lesbian anjen maka karangan urang duaan janji pas ini layung koneng jadi saksi siska salon langit angkop ditetep kor tunggang gunung birahi nganteng nu aya halim aturan kanggo bos manajer aturan bos manajer anjeun
besan haturan di sawer heula bapa besan deui bapa besan deui di sawer heula layung koneng teh bapa besan deui manya 2000 bapa besan.